Iya mah pertanyaan. Abah Haji Uci yang saya hormati, mudah-mudahan selalu dalam keadaan sehat walafiat, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Saya ada pertanyaan, Abah. Saya sekarang masih menjabat sebagai anggota DPR. Saya sangat setuju dengan pendapat Abah Haji untuk menegakkan syariah Islam dan hukum dan undang-undang di Indonesia yang berdasarkan Al-Quranul Karim. Tetapi kalau hanya saya yang memperjuangkan hukum tersebut, tentunya mustahil akan menang. Sekarang bagaimana menurut Abah Haji tentang sikap saya ke depan? Itu bisa. Kedua, kalaupun saya harus keluar dari keanggotaan DPR, nanti tentunya akan mengurangi suara yang memperjuangkan Islam. Bohong. Sebab menurut saya, kalau kita umat Islam hanya sebagai penonton dan tidak ikut dalam politik praktis, maka aspirasi umat ke Islam akan sangat berkurang. Bagaimana tanggapan Abah mengenai hal ini? Gampang kok itu ya. Namun memang benar-benar panggilan kepada Yudi dari Kosambi Cibadak. Segera pulang sama ibunya, disuruh segera pulang sama ibunya, ada panggilan kerja. Ye. Soal mengenai DPR, orang tetap kudu milu. Di negara orang kudu milu lantaran mun orang temilu awan tanggung jawab. Sebuah negara temenang pakai lalagaan, boro-boro skup nasional, nuaya menteri luar jeung dalam negeri hubungan bilateral jelas, cacak-cacak di KRT-an ge negara kudu lempang berjalan sesuai jeung aturanana. Sekup desa gitu kene, kecamatan terus kaluhur dipimpin ku seseorang nomor satu harus. Lantaran lamun henteu aya nu terjun, atuh negara bakal dicokot sakiege. Nyana cicing di DPR, Amerika terus baik. Negara urang mah geus lain genep 5-70% de 100% geus dikendalikeun ku Amerika. Lain 50-60 kabeh sektor mana nu henteu dikenyot ku Amerika, dikendalikeun. Kedeng deui mah agama ge aya batasan-batasan. Sekedar teori, mudah-mudahan ulah jadi. Iyalah di Indonesia akibat naon? Akibat teu mempergunakeun Al-Qur'an. Teu mempergunakeun hukum Islam. Kudu terjun. Hiji, siap apa henteu otakna jang ngelola hukum-hukum di DPR. Datang ke mana pendidikan formal jeung non formal. Mundek siap hadis Quran kudu bener-bener menguasai. Geus mundek darariuk di DPR kudu siap atuh segala rupana, ulah asal-asalan tukang mabok calon DPR. Deuk kumaha beresna tuh ka ditu. Hiji niatan nu bener, nomor kedua siapkeun atuh modalna jeung ngelola hukum nu bakal dilaksanakeun di Indonesia. Lantaran di Indonesia mah hukumna jelas adalah lain hukum Al-Qur'an, meunang karuhun urang baheula. Urang teh nyieun negara demokrasi. Tarolah keun bae, nu penting ngalaksanakeun nu bener.
di jero demokrasi na undang-undang na atuh sing bener ngan mual bener-bener demokrasi mah lantaran aya HAM. Hak ajasi manusia dia adalah jang hukum-hukum naon bae nu mutuskeun adalah HAM. Atuh mual beres-beres jahat membuatan manusia kudu negen nu mutuskeun hukuma nu boga dunia Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Qur'an. Lantaran geus kadalon demokrasi sing bener bae atuh ulah sing jelegur kuari kadengena. Tiluhur tepi ka handap korupsi terus bae. Gencetan-gencetan desekan-desekan di Amerika terus bae. Mani luar biasa. Padahal di Indonesia palalinter luar biasa ngan teu aya niatan untuk membangun bangsa jeung negara. Sanajan demokrasi lamun urang niat kamaslahatan mah pan manutun bi ro'iyah. Nah kamaslahatanana ieu kumaha rakyat keun bae nagarana mah lalaunan heulana. Ieu mah anu niat teh ngabener. Eueuh anu niat teh ngabener. Kuari pilkada geus diitung bae. Ke pasar kemis sabara miliar, kasepatan sabala miliar, kacikupa sabala miliar, kabelah raja jeng cisoka marada gede sebab nong nyong nyong lada roba. Itu pan dihitung kah? Nah cek jadi atupannya na kalkulasi untung rugi. Jadi berarti lain prinsip politik nu dilaksanakan tapi prinsip dagang, perekonomian, untung rugi. Mual cek jadi rugi. Nah tinggal orang niatan tinggal niatan hayang tinggal hayang tapi makin hari makin bokbrok makin hari makin bokbrok ngan ngomong doang muntet terjun teberes ngan ngomong doang buktinya terjun lebih teberes lebih teberes berarti kan ya niatan tinggal dek nyelamatkan agama sorangan apa dek nyelamatkan umat bari bokbrok terus. Eta mah terserah Bapak sebagai DPR. Lantaran mun teu terjun ya acak-acakan cenah bangsa. Lamun bangsa acak-acakan Bapak milu acak-acakan, maning ngabeberes sorangan heula apa maling milu acak-acakan? Ulah dijawab ku rakyat kunyana bae antukeun lana. Kana seubeuheun. Tinggal kos kitu bae, apakah ieu deuk ka neraka apa deuk ka surga? Bisa teu ieu urang ngabeberes babarengan? Teu bisa, tu salametkeun diri sorangan. Sakitu bae geus ulah hese-hese cenah acak-acakan kabeh. Oh masalah ke ujung-ujungna mah geus lain reformasi deui ieu mah bakalna mah revolusi. Revolusi mah tidak mau kajian kumaha ge lantaran atuh urang memperjuangkeun demokrasina ieu setengah sapotong. Pasti rakyat nuntut. Mun geus rakyat kabehan nuntut atuh geus diguling-gulingkeun pembunuhan dan lain sebagainya. Nah. Di Indonesia mah di Indonesia beda jeung di luar negeri. Lantaran kadeuleuna mah kadeuleuna leumpangna sorangan nagara padahal di Indonesia mah teu leumpang sorangan, tetep aya nu ngageugeuh, nu gaib. Dan mentak tenang bae heulana, kusum rusak-rusak, nu gaib keur utang hitung-hitung ke direformasikeun atawa direvolusikeun tah kumaha nu ceuk nu gaib. Jadi kitu tadi Indonesia mah aya kamodelanna. Sebab baheulana perjanjian Bung Karno jeung para kiai. Janjina di mana? Di tilu gunung. Salah sahiji gunung nu dipake perjanjian di urang adalah Gunung Kencana. Nah, eta hiji deui di Jawa Tengah. Hiji deui di Jawa Timur. Ta etalah tilu gunung nu pake perjanjian. Pantaina tilu pantai nu pake perjanjian antara Bung Karno jeung para kiai. Percaya teu percaya eta si DPR jeung pamarentah sabodo. Kitu bae eta mah. Mun hayang nyaho geura, tuturkeun coba ka ditutuh. Ka mana? Tuh ka Sukabumi teh naon ngaranna? Pelabuhan Ratu. Tuturkeun ge ka ditu loba dukun dirinya.
Mualang geus-geus jadi tegen negara urang mah lantaran ustad, kiai boro-boro jadi DPR, boro-boro jadi pemerintah. Yeah, jadi lurah bae tadina ustad bagus, kekuatanana nganti 3 minggu. Nganti 3 minggu kekuatanana bagusna teh tah si ustad teh ka dituna atuh. Atuh sakumanu ka deuleuk urang we kitu. Kos kitu bae. Beuh, masyaallah tadi Indonesia. Nyah, boro-boro deuk ngabeberes Indonesia. Ieu kuari urang tekanan-tekanan ti Amerika ge. Hese dilepas ke dan geus mah bangsa anu geledé ya emas, ya minyak dan lain sebagainya. Di nu encan ge masih dideuleukeun bae potensi-potensi ku Amerika. Haju anehna deui, anehna baheula. Amin Rais nu sakitu gagahna kalau saya nanti dijadikan presiden di Pipot, saya akan bertindak tegas. Kan pernah nyana jadi presiden Pipot. Teu ngomongna naon? Perhatikeun coba ku urang Amin Rais nu sakitu gagahna cleuk bae nyana di dinya dijieun direkturna. Ngomong naon? Suro antek wari teu bisa ngomong kuku mah ge Amin Rais tuh. Atuh emang didinya menonton TV doang teu nyaona naon. Teu pernahnya oh Amin Rais jadi naon. Mun ditelusuri deui komo nu kuari. Sakitu Amin Rais bangun niatana bener, tegas tapi geuninganan slek diuk didinya. Geus dikaluhan. Oe. Encan nu lain-lain, encan komo ieu mah. Nu aya di kulon teh pabrik besi teh naon karena Krakatau Steel beuh urang mah ngan dibere taina doang, urang ngan dibere taina doang deuleu bule di ditu. Masyaallah tak urang lamun ningali potensi-potensi kos kitu luar biasa. Eta keur carita naon kitu hasil bumi. Kuari mun nyaritakeun politik batakan hayang berontak urang kuari. Urang lamun kuari nyaritakeun politik mantak hayang berontak lain lalagaan. Ngan urang mah ulah kudu beberontakan heula. Serahkeun heula ka nu di luhur, khususna ka nu keur maen, oge urang muntayang ka bangsa nu gaib-gaib para wali-wali Allah. Urang muntayang nomor hijina mah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ulah disangka ieu teh sok survei ka dieu ka daerah Pasar Kemis nu gaib jurig lah. Mangku mah ese di Indonesia. Justru Amerika ge satu sisi neken ka Indonesia, satu sisi jana aya sieun. Ka Gus Dur bae datang ka kuari, orang-orang Eropa, orang Amerika can paham. Nyana mesti mempertanyakeun masih ada enggak orang model Gus Dur. Cekula aya di Pasar Kemis, buta tegas sarua. Ngan bodoh. Jadi panjang lalakon mengurang nyaritakeun Indonesia kadituna beuki teu kaharita. Sebab aya jelema nu lolondokan, sanajan di ABRI, sanajan di polisi, Indonesia masing hade. Aya jelema nu lolondokan hiji mangsa nyana jadi jenderal, jam kedua mah nyana aya di polisi. Eta-eta keneh aneh. Jam katilu nyana aya di istana, jam kaopat nyana babarengan main koprok. Jam kalima ngadu koto. Teu kaharti di Indonesia mah. Pokona moal kaharti. Moal kaharti di brantas kumaha ge narkoba moal bisa lantaran backingna jenderal. Moal bisa maling-maling ieu teh mun di brantas tuntas babari jasa tapi geus jadi tiga segi emas, segi emas. Emas segitiga aing mah. Ji, emang kumaha kitu? Tanyakeun ka polisi jeung babari sebenarnya mah neuk polisi mah tuh. Babari tapi ieu teh geus jadi lingkaran kamangmang. Nyaos ieu kamangmang.
Mal bisa korupsi lah benda dituntaskan jababari, maling benda dituntaskan atau babari, narkoba segede na Indonesia atau babari. Tapi kok henteu tuntas-tuntas? Dijieun lah segitiga, dijieun lah lingkaran-lingkaran. Tapi tenang wae, engke ge aya. Engke ge aya di Indonesia mah pas kitu emang baheula keur Bung Karno deuk muncul ka nyawana tuh jan teu. Teu ka nyawaan. Gus Dur deuk muncul atuh teu ka nyawaan. Kege kuari aya keneh ye, kuari keur tulad telo. Ji. Kuari pokona bae, kuari keur dipermasalahkeun soal KPK. KPK dimasalahkeun sakedeung deui bakal aya nu dimasalahkeun deui menteri. Nu dimasalahkeun deui dua menteri bakal na apa maning diteruskeun apa maning dieureunkeun, diulah ayakeun, dihapus. Yeuh, atuh tenang bae sih. Sakit tungtung kula masih di luhur masalah geus. Yeuh, KPK nangieun nyana dimasalahkeun ku nyana. Iya itu terang wae guari ke KPK apa terus apa henteu. Kemudian ke bakal aya sertifikat kiai. Kiai jadi deuk sertifikat ke. Tah ieu keanehan-keanehan di Indonesia mah ya, masyaallah. Pada hakikat nama Allahu Shani'un ulah kaget nang ngadamel Allah. Eta di Denmark baheula menghina Kanjeng Nabi, di Inggris, Prancis menghina Kanjeng Nabi, di Amerika menghina Kanjeng Nabi. Hakikat nama hakikat da neuk ningali yeuh umat Islam datang ka mana coba girohna. Datang ka mana coba kecintaan terhadap Kanjeng Nabi, jalain anyar atuh penghinaan ka Kanjeng Nabi mah dimimitian ku baheula bapa kolotna Abu Jahli. Jadi nya mimitina kabelah dia nanu ngaku Nabi Musailamah al-Kadzab nu mantaknya nanu ngaku Nabi ge nyaci maki ka Kanjeng Nabi. Opat nu ngaku Nabi nyaci maki ka Kanjeng Nabi. Kabelah dieuna di zaman Harun Ar-Rasyid terus aya keneh nu nyaci ka Kanjeng Nabi. Belah dieuna loba tiap kurun nu urang nyaho mah kuari pas zaman Humaini aya Salman Rushdie kahiji. Nomor kaduana eta urang Prancis, nomor ka Denmark, nomor katiluna ieu kuari. Ieu teh deuk ningali saha coba yeun gagah zaman di Humaini nu gagah nang tangan Amerika. Kuari ge na ajeud du gagah teh gantung. Cak na ajeud gantung orang yang menghina Nabi. Baik itu orang muslim maupun itu orang kafir, tidak terkecuali gantung. Saha nu wani kos kitu di dunia? Nyana. Tetap Iran tuh baheula nu mantak eta dibunuh Saddam Hussein kunaon lantaran nyana mendek berdiri sendiri anti Amerika tah iya gitu. Qaddafi nu mantak dibunuh kunaon anti Amerika tinggi kuari Iran anti Amerika siap dek di beakeun ku Amerika ngan nyana leuwih gagah tibatan geus boga rudalna nu luar biasa. Boga rudal nu ngaranna 3, hiji Husain, 2 Hasan, 3 Ali. Kira-kira boga rudalna. Yeuh, Husain kekuatanana hanya untuk di wilayah timur. Hasan kekuatanana nyebrang. Hasan Husain. Kemudian Ali ya kekuatanana ke Inggris, ke Amerika kuat. Geus dicoba Amerika nyaho. Amerika siap perang dengan kami, Ali akan saya luncurkan. Geus mal terus saya ngajina lah. Sekedar pengetahuan di dunia kerame kuat. Urang mangan saukur di pasar ka imah, di pabrik ka imah. Paling deuleut TV, oh budak tuh deuleut tur goyang inul. Oh, kan sakitu doang. Teu nyaho keur kumaha kuari di nagara. Masya Allah.
Nah, batur mah geus nang tangan Amerika, anti Amerika. Masdud. Masdud teh di embargo geus sabara puluh tahun. Kuari di embargo deui Iran ku Amerika seserian. Embargo deui aing ngan kuari mah embargona teu meunang ngajualan minyak. Siap aing mah. Lamun aing teu meunang ngajualan minyak, hayuh tanyakeun ka Inggris coba. Siapa ganti? Sedangkan 70% Inggris minyaknya tiram. Ayo, aing mau moal guys. Aing mah hirup guys, ayah-ayah. Imam Ghazali ayah di aing. Para wali ayah di aing. Tidak harga aing mah sarariap. Inggris tanyakan. Cak Inggris, siap aing mau moal meli. Dengan milipit melalui RRC. Blond, tuh coba. Tuh. Tuh, aingnya tanda tangan Inggris. Tidak akan jual beli minyak dengan Iran. Guys. Mas Dud, tidak boleh ada yang jual beli dengan Iran. Kunaon nyana butuh pan, butuh nyana kaharewasan ke RRC beli kusia ke kuaing di beli yo cakiran teh sakit itu doang heh. Prancis ngebutuhkan minyak di Timur Tengah, Amerika ngebutuhkan minyak di Timur Tengah, paling gede adalah Inggris hehe dekuma nomanta keheotan Iran tenang ipah. Cenah ulah dijual beli dibom geus. Oh masalah, kami mah puasa geus biasa. Dahar teu geus biasa sia nu kumaha aja kana pararaeh ge memperjuangkan agama sorga. Eh sia. Yeuh. Yeuh. Aja na ngaco bae. Gara-gara DPR tatanya lah. Yajibul kisasu bil muhdihati faqat. Itu jadi orang nyaritakan Indonesia mah cangkul. Batur geus ka mana Indonesia yang upak-upakan dikorupsi. Ih luar biasa ganti presiden kitu, ganti presiden kieu, ganti kitu bete eureun-eureun. Masya Allah, oranglah meninggali sejarah Bung Karno luar biasa. Dunia mengakui keistimewaan Bung Karno. Senayan bakal dijadikan PBB ku Bung Karno lantaran LSR, ah dijadikan gedung olahraga. Masya Allah, mendominasi Bung Karno tiap negara. Kedua, ya Gus Dur ulah disangka lantaran orang Indonesia ma pemerintah netea pesimis terhadap Gus Dur sehingga ternyata perkembangan Gus Dur datang kemana di dunia luar. Lamun kemari teka buru maut Gus Dur teya inggris ayah hubungan jeng Irak. Irak menyerahkan minyak terhadap Gus Dur untuk bangsa Indonesia. Silahkan bawa minyak tanpa beli inggris disiapkan tempatna di Merauke ku Gus Dur teya sapulau Merauke yang penampungan minyak di Irak. Tekudu meuli tah di mana dijual ke kumaha bae apa bagi dua apa bagi tilu kami dua bagian maneh sabagian Indonesia siap geus ditandatangan ku Gus Dur. Allah encan menghendaki mantak orang Irak teh ya urang Irak ngarepkeun coba sahab nu bisa neruskeun mantak kamari kurang ka Baghdad. Atuh ka Baghdad leukna naon-naon leuwih jakeun pokona engke nyaho der bae. Aduh. Kos kitulah Gus Dur teh di luar naon kitu pengetahuan urang luar biasa. Mantak oh Amerika teh khawatir ka Gus Dur. Lain eta-eta teh ieu hubunganna nu pohara jasa. Satelit geus melihat terhadap Gus Dur. Amin Rais panggil. Lengserkeun. Oh, kos kitulah kronologi soal Gus Dur. Datang ke kuari masih diharapkan orang Indonesia yang bisa berhubungan dengan Irak untuk menyimpan minyak. Siapkan bae di mamang sakaleng dua kaleng. Cak Irak teh kesel aing mah. Minyak geus teu katampung di Irak kan. Mantak apakah bisa diserang ku Amerika sajengkal bae dibikin ke Amerika? Tiditu da urang Irak kudu nyerahkeun sajengkal tanah. Sajengkal drum moal beak di boman ku Amerika silakeun aing deuk nyeun deui aing deuk meuli deui duit loba di aing geus sia teu dibalanjaan ku aing mah bisa nanaon cekeun tuh batur mah boga kakuatan teh kos kitu aye urang aduh
keur carita tapi tetep bae sebuah negara nu urang aya di jerona tetep kudu diurus ku urang, tetep kudu dimumule ku urang, bagus bejakeun bagusna goreng bejakeun gorengna lantaran urang tetep anak baranakan, ieu teh tanggung jawab urang kabehan. Entek siapkeun ka hareup jang memperbaiki Indonesia, siap make politik, siap pake ekonomi budaya, silakan teh siap golok asah beres kebodeuleun pencit. Aduh, cekana pajar mencit kebo, nyana nukos kebo. Ese ngobrol jeng bodoma teu nyaho kinaya, teu nyaho majas. Itu jadi kudu jelaskeun bae kebo teh kebo lain. Aduh. Jadi tetep bae urang mah boga senjatana ngadua ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Penggede-penggede tetap kurang doakan mudah-mudahan diberi babalik hatena ku Gusti Allah, diberi lalempeng hatena ku Gusti Allah, sehingga benar-benar ngurusan negara jeung rakyatna karasa kurang Allah maha kawasa. Amin ya rabbal alamin.